dina digerakkan ku Allah resepna eling ka Gusti Allah atau dalam rangka menuju eling ka Gusti Allah. Sejatinya ini adalah orang yang sudah dimuliakan oleh Allah. La yazillu man walaid, sanajan dihina ku sakabeh manusia, sanajan dicaci dimake, dicaci diracik-racik kepenjadi pepecek, biarkan anjing menggonggong namun kapila tetap berlalu, tidak akan berpengaruh sedikit pun, sebab semuanya atas kehendak Gusti. Digogo berangke kasih cik Allah kudu jodoh mah jodoh baik. Dia mah bikang loba hapuran di bawah hapur cik dia cik mah mati. Bila cinta sudah melekat kok rasa coklat. Di hati ini soal perasaan. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Aghithni sari'an bi'izzatillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم علمنا من علمك المخزون. اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وتلاميذنا من عبادنا الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Anu sangat ditedapi doana siang kalayanungina para kiai guru-guru sadayana bil khusus sepuh urang ayahanda memagi Haji Zainuddin. Urang doakeun mudah-mudahan para kiai para sepuh sing sararehat aparatur pemerintah Al-Mukarram Bapak Lurah dari Bapak Binamas, Pak Binsa, alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita, teristimewa selaku sahibil bait Al-Mukarram Bapak RT Sahidi anu enjing bade nikahkeun putrina. Urang doakeun hajatna sing aya dina kabarokahan. Putrina anu enjing bade dinikahkeun urang doakeun
dina rumah tanggana sing jadikeun rumah tangga nu getol ibadah ka Gusti, dina rumah tanggana sing dimakmurkeun ku rezeki sesadahar bisa gancang ngalah haji jeung lamun engke panganten ku Allah diberi anak hiji mudah-mudahan segera gancang adian deui. Sasarengan urang panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala, shalawat raus salam mugia salilana dicurah limpahkeun kanggo junjunan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad. Ibu bapak abdi datang di negara Gajruk ka negara Pandeglang kadubanen ieu teu niat rek mamagahan ibadah sebab urang dieu mah geus ahli ibadah kabeh. Geus kabeh aja ka Gajruk ge bah berjamaah subuh di dieu mah sampai keluar-luar sendal. Pandeglang mah identik dengan kota santri. Anger bae rumah santri mah urang jauh. Dia mangan gogorowokan doang. Dan sanajan bari kitu mudah-mudahan pertemuan urang penting ayeuna dan memang atas kehendak jeung izin Gusti Allah. Mudah-mudahan sing ngahasilkeun ilmu anu manfaat. Intina balik ti dieu kabeh urang sing dibere rasa sieun ka Gusti Allah. Sanajan ngadalil ngabreng-breng ayat Quran datang ka beak dikeluarkeun tapi lamun dina hate eueuh rasa sieun ka Gusti Allah ngising tai moal aya da ibadah. La yukhriju syahwata illa khaufun muz'ijun. Manusia tidak akan mampu menghentikan perbuatan maksiatnya kecuali dina hatena geus boga rasa sieun jeung isin ka Gusti Allah. Mudah-mudahan ieu urang sing dibere rasa sieun jeung isin ka Gusti Allah. Hadirin rahimakumullah, kita lihat alam dunia ayeuna geus teu ngatur cuaca. Baheula mah lamun nek nyawah tungguan bulan ber. Sebab bulan ber mah bulan hujan. Desember, Oktober, November, September hujan. Ke datang ke bulan Maret rek-rekat baheula. Ayeuna mah geus teu ngatur rek Desember, Oktober, November, Juni, Juli, Juhra. Rek hujan mah hujan bae. Pertanyaanna kunaon ieu cuaca geus teu ngatur? Pan urangna nu geus teu beunang diatur. Ibu-ibu malam Jumat lain baca Yasin kalah nonton Andin. Hampura kasembuhan. Abdi mah lain ahli ngaji, ieu mah ngaji saelingna bae lah hewan los aya mah penting balik mah cair bae lah. Aya Andin aya. Lain kiai sok nonton tolol. Pedah kamari abdi diondang ke balai desa ngadamekeun rumah tangga nu pasea. Salakina wayah Isa kekedengan disepakan ku pamajikanna. Cik salakina naon saya nyepakan aing? Cik pamajikanna jalan rengkel nu maehan si Elsa nu dihukum si Andin. Hampura mang ieu teh can datang kana teh manikah can. Keur neangan selah heula. Da ngaji mah urang dieu mah geus teu kudu dicacahkeun nya. Santri Pandeglang mah geus palalinter ngajina ge geus ka ditu geus kabega mah santri di Pandeglang sabulan langsung katalar juru imah. Alam dunia geus teu ngatur, cuaca geus teu ngatur sebab jalemana geus teu beunang diatur. Baheula mah bah asal geus ngahareup magrib teu wani ngakan kejo. Sebab darah reukeut kana penyakit kencing manis. Ayeuna mah lain jam 8 ngahajak disadiakeun prasmanan kejo. Baheula mah lamun nek barang dahar teu wani lamun can maca bismillah jeung ngadoa Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ayeuna mah santri nu tukang ngaji di mana rek nyatu babacaan. Kejo panas kere can dilomat geus dia nampolnya dina kokon. Uap geus gede bedul. Ini tentang kita guys. Lain nyacahkeun dong, ieu mah nyacahkeun urang. Urangna parah hirupna geus teu ngatur.
Rasulullah boga pamajikan 11 palurah. Iya mah kumis bae gede pamajikan hiji teu boga pikiran. Masalah murah palurahnya ieu. Entah sebab dirangkas pintu mah ieu teu bisa kikiran kasepuhannya kajenting prokes geus aya teu bisa ieu kikiran. Porok ku aya lurah, nyumput lurah nage. Ieu mah lurah nage aya pedus. Mudah-mudahan ieu palurah sing panjang umurnya. Batur mah geus parae tinggal lurah we sorangan. Ieu mah polisina TNI na ngararaji asana jauh ke ka kiamat panajang mah nya. Komo lurah nage lintuh, jalma lintuh mah lurah pangheulana asup surgana. Sebab cik Rasulullah nu paling heula asup surgana, nu paling berat timbanganana. Kumis bekandel pamajikan hiji kerok kumis lurah. Urang mah hirup geus teu ngatur mah. Rasul gaduh istri 11 arad khos. Tapi tiap penting tahajud lurah lebih ka bengkak sampean aku saking lila nangtungna ai lurah pamajikan hiji teu kaur tahajud nananginan bae. Iya tuh lain lurah bae sia ge mikir tolol. Ieu mah nyacahkeun urang teu nanaon ieu mah nyacahkeun kalakuan urang sugan boga pikiran. Ieu mah hulu geus putih doang saun. Imah deket masjid tapi teu nyaho tihang masjid aya sabaraha pan pikiran. Hampura ieu Pak Polisi. Kiai dengan polisi sama sebenarnya satu level, sama-sama penegak hukum. Ngan aya polisi mah negakkan penegak hukum negara, aya mah penegak hukum Allah. Polisi macam-macam kaki, bejakan poin ke pangeran kan. Tapi alhamdulillah kan polisi jeung kiai lebih mulia polisi. Sebab polisi bisa newak kiai, kiai mah teu bisa newak polisi. Polisi mah elehna ku pedagang roti, di pedagang aya pedagang roti raga kasolokan, ditulungan ke polisi, si polisi ada apa, si tukang roti ada keju, ada coklat. Alam dunia geus teu ngatur sebab urangna nu geus teu beunang diatur. Allah yang menciptakan kita akan lebih tahu betapa butuhnya organ tubuh kita dengan hal-hal yang memang harus dilakukan. Cik Allah sholatna ulah sholat fardu doang, qobliyah, ba'diyah, mu'akkad, guer mu'akkad, awabin, sholat tasbih, sholat witir supaya awakna gerak. Pan urang mah boro-boro sholat sunnah, sholat fardu ge henteu papajuh gede-gede. Memehes nyarimi make endognya ku teu deukeut kana panyakit ora keneh asam urat pan lucu. Ora keneh kencing manis dahar bae di batas gajih mah gede lurah ngeun dahar di batas dibere peunteuy teu meunang dibere sate embe teu meunang darah tinggi aduh parabna undur-undur. Ieu mah nyacahkeun urang kadang-kadang pan urang mah kolot umur koe kolot umur doang tapi kalakuan mah polongo nyaon teh polongo nah dia polongo di ganjil rumah polongo teh kieu nitah anak meuli sampo datang sabun colek naon eta geus wayah kudu mikir kana bekel jeung paeh tapi hirupna lalagaan bae kumaha eta ieu doang abah haji nya geus abah doang abah haji asana boga HP teh bah asana geus teu pantes aki-akina ka HP nya ampura abah ieu tuh hewan leuh teh ulah brek balik ieu mayar moal abahnya nyaho nama tadi kamana cenah HP abah ih cik aing kolot-kolot pantesna makanya ya tas teh aing di Fajrul Sarif sedangnya atuh bah teh heula isin ka pangeran mah teu kajo atuh isin kaminaan Tuhan. Insyaallah tabarakallah ampura bahnya ungus-ungus saja saya kos kieu ieu ieu kasepuhan punten Allahu akbar ieu tentang urang rek iraha bawa balik pikirna jahulu mah geus putih doang saun
Alam dunia geus teu ngatur sebab urangna nu geus teu beunang diatur. Tuh ibu-ibu salat isya di nuguan iklan. Ngalawudu make mukena karena ge usoli cing anakna mataram nagok jeung mukena nanti. Nah jika aing pocong. Heula bah ieu pan ieu nikah teh dalam rangka ngajalankeun syariat parentah Gusti Allah. Berarti kudu aya koneksi jeung Allah. Ieu calon pengantin orang mana? Kepada orang Pandeglang. Kunaon dia bisa kawin ka dia padahal di bari itu loba bikang sebab aya koneksi. Jaringan 4G. Hati ini ada bisa disentuh dengan hati itu soal perasaan, men. Iya, isina naonan ieu dak. Idong nak kieu pake kecooannya. Sok-sok teh ya. Alam dunia, yuk kita membaca agar ekosistem ini semakin baik. Alam dunia geus teu ngatur, pan urangna geus teu beunang diatur. Abdi gaduh santri eta salat subuh bae ge teu dihudangkeun mah budak mah malah salat subuh. Padahal masa popoe wajib deh eureun-eureun jeung ki musoli BCS. Ieu mah lain nyacakeun santri batur, santri pribados bae. Eta lamun dihudangkeun, santri hudang dia, molor bae, hudang salat. Ala luar teh sieun kain lain sieun ka Allah. Menang abdi maka suka jero menang 10 menit gua abdi diintip na kaca orang santri aing keur ngintip aing na kaca kan. Setan dasar. Ini ada apa dengan cinta? Dia enggak aneh gogorowokan dia. Mere di pohon. Tuh hadir pacara bapak-bapak tunggul bae kue biak sapiring. Kaheula manas kendaliator heula ieu pabina mas punten. Agar kalak iya ngarana polisi selalu di hati yang ngarana itu. Polisi mengayomi masa. Nah, namun polisi ngabubarkeun pengajian atuh pinajieun mana eta nya. Ieu mah hampura ieu tuh. Ieu kieu polisi teh ada dia. Can pae mau ulah dikubur dah tuh. Hampura Pak jak ulah di Polres kadang-kadang bintal bimbingan mental hampura ieu Pak ieu rada canggih ngomong saeutik ieu dah. Hiji alam dunia geus teu ngatur sebab urangna geus teu beunang diatur. Nu kadua kadang-kadang urang nanya ieu bubuahan bae ge ieu rasa geus teu aranena nya dadak. Baheula mah urang melah bubuahan tina petet mah bapak kolot urang petet buah diingkeun di kebon 15 tahun karaka alah kahakan buahna lillah eta hayang akan buah baheula mah sebab belakna tina petet matakan hayang jeruk bae baheula mah kudu kaserang ganti sebab pepelakan hese kajadi ngeun sanajan hese kajadi pepelakan rasa nu luar biasa baheula mah budak santri ti kobong can ngakan kejo ngalasul kaleuweung ngakanan harendong negeri tidak lulus benteng baheula aman terkendali ku budak santri mah paku dilalap dia budak ngakan pokoknya kesupan linggis angin gegep santri dilawan sendal dia jadi hirip pakai kahurungan saya. Ayeuna pepelakan teh kajadi sok geura meser binih buah anu sok diiderkeun tina lospak 50.000 ulah geura dibawa ka kebon ingkeun napoli bae hareupeun imah 8 bulan geus bijil buah matakan ayeuna mah pepelakan teh kajadi jadi ayeuna mah hayang jeruk teu kudu ka pasar rawa di pasar Pandeglang ge loba di Indomaret ge loba pepelakan tereh kajadi ngeun rasa nu geus dicabut ku Gusti Allah. Lihat buah ngaranna doang harum manis dihakan mahasem jeruk menang meureudeuina doang oren sankis dihakan mahasem anggur merah binantung anggur mitu hamarah hasem sarua bae komot ai ucing mah. Pertanyaan anak kunaon ieu rasa bubuahan geus mulai dileungitkeun ku Gusti Allah tuh ditanjakan eta ka kadubane nu arah ka ditu nu arah ka sosro seueur tukang buah kadu
ngisinkeun ayeuna mah kadu meuli 10 dihakan tiis kabeh. Pertanyaan anak, kunaon ieu rasa bubuahan geus dileungit-leungitkeun ku Allah? Jawabanna sebab hate urang nu geus teu boga rasa ka Gusti Allah. Sian Allah isin ka Gusti Allah. Komo bicara tentang cinta mah dusta kok. Da urang mah kasepuhan sieun keneh kana larangan bulan daripada kana larangan pangeran. Rek hajat poe Salasa, larangan bulan teh hajat rehe undangan geser ke Perempong. Ditanya hiburanna naon, dangdutan, bicara kalah nek gelut jeung ngaramna. Berarti urang mah sieun keneh kana larangan bulan daripada kana larangan pangeran. Ieu kunaon ieu ngaji bab rasa padahal panganten, dia panganten moal ngerenyet dia urasaan. Matakan ngajina anu motobakoh bae jeung salah sahijina. Ieu panganten, punten ya. Abdi jeung abah hiji nya jeung abah nya. Kita tadi hijian bae. Tapi eta teh keluar ringan sebab urasa na. Ngomong ngajak kawin ka abdi teu hayang teh tebok. Bae sing panjang umurnya. Sugan datang ka lebaran bae. Jeung abah haji mah geus teu asa jeung jiga masyaallah teger kalah kawinan tuna keumeuy dong teh paling kieu. Hadirin rahimakumullah, semoga dengan rasa yang Allah rajut dalam samudra kalbu kita ini Allah titipkan kemuliaan. Sanajan urang kasep, sanajan urang nulis Allah tenitipkeun kemuliaan mah moal dimuliakeun ku Gusti Allah. Kita kadang-kadang mulia terjebak dengan cara berpakaian. Padahal jangan pernah menilai kepribadian hanya dari cara berpakaian. Setiap nu make jubah eta kiai geura ulin ka Mekah, di Mekah mah nu ngangon embe make jubah ka. Jangan pernah menilai kepribadian hanya dari cara berpakaian. Setiap jalma nu bukna gondrong eta jalma teh bener, mending keneh buk gondrong naik ngaji daripada nu botak adu kotok. Setiap jalma nu aya tatoan eta jalma jahat ka polisi. Buah eta mah lain tato hapur ka batek gelap. Ayeuna nyieun tato sih bener jadi oke mah kudu anggeus. Laka begeng motor pakai tato. Aing tato gambar kembang, cucok. Tapi mah tato mah gambar orang tanah, anu ngadek cong-cong. Gambar cak-cak tato mah pan sare moal kureungit. Jangan pernah menilai seseorang hanya dari cara berpakaian, sebab gudang garam ge eusina rokok lain uyang. Yo urang ngaji main rasa ceng, ayo main rasa. Tidak ada kekuatan sekuat rasa. Katakan bener, sanajan ngabreng-breng kana ceuli. As-shalatu khairum minan naum. Aqimus shalah, la taqrabuz zina, la yukhrijus syahwata illa khaufun muz'ijun wa syauqun muqalliqun. Manusia tidak akan mampu menghentikan perbuatan maksiatnya terkecuali sudah tertanam dari lubuk hati yang paling dalam rasa ketakutan yang amat dahsyat kepada Allah dan rasa cinta yang begitu dahsyat kepada Allah. Mudah-mudahan orang kami sini diberi kemuliaan. Ya, karena jangan pernah beranggapan bahwa yang ceramah lebih mulia daripada jamaah. Naudzubillah. Kula ge sarua jalma teu bener. Matakan kula mah teu udeung eta ceramah make sorban. Sebab inget kana baheula Pak Polisi. Teu nyangka rek ieu da kula mah disebut Al-Mukarram nek MC. Di imah mah pamajikan 17 tahun berumah tangga daek keket beteh can pernah nyebut kain Al-Mukarram. Sugan langseuhan kejo Al-Mukarram mah bedul can pernah. Paling sohor aya ancelokan. Jangan pernah minder dengan Allah. Paham? Akal kita tidak akan sanggup menggapainya. Anak Pak RT di dia lalakina di ditu padahal jadi dia loba lalaki ngeun limbah teu kapilih gana.
Ih hampura mang ai matok mall bae hewan lo sedia bayar mall ka ieu. Ih pan supaya kartu polo dia ini lagi. Jadi ama di dalilan ngarti moal kalah kamanyun dia mah. Saya jeung juri kopi kabeh ge yo. Lamun dipikir make akal, ih moal kaharti. Ih cenah gagah di Jakarta mah aya mesin canggih ngasupkeun daging keluar sosis. Atuh gagahan pangantin ngasupkeun daging keluar hulu jalan bang. Lamun nek ngaji akal. Batakan ku Allah dijieun keimanan. Iman eta bahasa Arab bahasa urangna percaya lain dina ceuli ayana dina kalbu. Matakan dina anau aya anau ka 13 afalu saki wal ya kini eta pil kulub ai pil kulub teh pagawean hate. Matakan eusina mangmang jeung yakin da mangmang yakin mah pagawean hate. Termasuk iman eta akrodna. Katakan ayo pemuda, mudah-mudahan kita gapai kemuliaan malam ini. Hidayah mah datangna atas kehendak Gusti Allah. Kita yang sekarang belum tentu kita yang besok. Katakan ayo, mari kita berlomba-lomba menuju Allah. Hampura mang, kula ge pada tukang ulin Surabaya teu nyangka kieu. Ieu mah ku bager-bagerna Gusti Allah. Katakan mending keneh urut bajingan daripada urut ajengan. Urut bajingan mah tobat, urut ajengan mah kumat. Kupu-kupu yang indah dulunya adalah seekor ulat yang menjijikan, hanya butuh waktu saja untuk berproses. Nanti saya kebrot, bayar henteu tolol. Cangkra cengkreu. Allah, siap urang ngajina siap. Panganten enjing rek ditikahkeun. Ieu geus karawin teh jelema ieu. Ngaheuringan lembur doang dia lah. Pak, ajeng mah kudu mayar ieu budaknya. Teu jelas dari lah. Pak you. Atuh coba pada buka halangan lawang pada tambah. Atuh burung eta baheula hajat di sunatan ku kolot karak bisa pakai gih doang dia. Mending digencetin kana lawang masjid lah. Tuh hampura kasepuan ya abdi mah mun suku takos kieu ya hampura ya hampura. Ya kumaha jangan mah baheula keur ngajurna cenah kitu di adanan komat doang pohon. Ieu suku asal heula ieu bae. Hampura apa polisinya bisa ditembak doang lah. Allahu Akbar. Yuk. Kabeh ngadoakeun agar ieu panganten samawa sakinah mawaddah warahmah. Hartina ditaburi dengan kebahagiaan. Bener teh? Bahagia lamun jalma geus dibahagiakeun berarti eta jalma dimuliakeun ku Gusti. Pertanyaanana ieu pan hukum kausalitas ya, ada sebab dan akibat. Kumaha hayang mulia eta tah. Ja rumah tangga mah boga mah ngeun sabulan. Bahasana di bulan madu lain tahun madu. Sana karunya apa kan? Ieu pertanyaanana, kumaha lamun hayang mulia? Ieu panganten pan didoakeun Allahumma barik lahuma Allahumma alif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa. Ya Allah, rajut tali kasih sayang di antara keduanya sebagaimana engkau rajut cinta dan kasih sayang Adam dan Hawa. Eusina kita bahagia. Jadi tak dikawinkeun mah tiis tah. Kawin dijodohkeun tiis. Ieu mah kawinna hayang aya rasa cinta deung sayang. Ulah kieu. Cinta abadi mah boga sorangan, urang boga bidang teu beuki ada abadi. Sebab nu ngaganggu. Kumaha carana ieu urang hirup ingin menggapai kemuliaan ti Gusti Allah. Da urang ge kabeh keur diajar rumah tangga bah. Urang ge keur diajar rumah tangga ieu kabeh. Rumah tangga mah ulah pisahan kabeh ge diajar. Loba bejana geus incuan pimisahan, Pak. Keur diajar ieu urang. Matakan lamun teu dibere kemuliaan ku Gusti Allah, susah untuk melangkah. Allahu Akbar. Hese Pak yang menang kemuliaan hese. Komo lamun urang jadi polisi lain tina akpol atau macet bae. Tina akpol ona langsung jadi kasat gagah pan. Moal kebel kombes teh gagah AKBP. Urang pan macet bae. Matakan lamun
mengal ke masyarakat bisa lo papang doa goreng ke masyarakat aja mau jadi polisi dan mengalir masyarakat usum pare anyar bukan pare anyar nah ente bisa nyandung doang polisi mah gede-gede awak doang pertanyaannya andai kata ingin mendapatkan kemuliaan yang sejata dari Allah bagaimana caranya taeta kudu nyaho masalahna jeung kudu nyaho solusina doang kieu mah aing mah aneh cik ibu-ibu ieu imah asal hujan baseuh bae teh unggal poe asal hujan ngelap atuh coba buka polo teangan kunaon penyebabna atuh naik kaluhur kenteng bapana berarti aya kenteng bocor hadekeun eta ngaranna tahu masalah dan solusinya tepat dan akurat ulah ieu imah loba berita lain ditewak berita dibeuleuh jeung imah-imahna tuh bae nah saya beres pae Allah banyak tejarelas kiedak dia hirup geus badia can kawin bebena teh gablek make masker deh aya doang jurig sapotong tuh hampura ibu polisinya itu kula mah kudu taat ka ulil amr ai cik bapak kula mah jeung cenah make masker mah lamun asup ka jero imas mah ulah barang hakan bae saya cenah disebut moal aku lagi warga negara yang baik tidak akan sebut colek pak pulang itu ya kumaha carana lamun urang hayang menang kamuliaan jeung kumaha tandana jalma nu geus meunang kamuliaan apakah nu mulia teh jalma nu imanna 3 tingkat luhur beurit handap bebek apa anu mulia teh anu make jubah janggota panjang paberin jeung bulu kelek seperti apa orang mulia apa yang jamaahnya banyak apa yang istrinya berlimpah urang banyak bahagia sudah loba kahayal anu sekolah kurang tenaga nu di imah geus teu katanagaan kadang-kadang malam Jumat mah bisa naik teu bisa turun tuh amur abah surah ada gulanya ulah sepaya nu aki-aki lincah teh bukan bae pokoknya mah kula malah Abah Haji nu ngodang geus datang aja saya mah sebab kula mah ka Abah Haji sieun ulah kajarabana dincak lain lagi teu udang kula seperti apa sih tanda-tanda orang yang sudah dimuliakan oleh Allah apakah banyak fansnya apakah banyak peminatnya seperti apa tanda jalma anu mul apakah yang ketika bertemu mereka mengangkatkan topi apakah orang yang seperti itu apakah yang bintangnya ada 5 seperti apa tanda orang yang sudah mendapatkan kemuliaan dari Allah Al-Imam Athaillah mengatakan akramaka bi karomat salasin ketika Allah memberikan kemuliaan kepada manusia ini tanda nanti lu perkara mudah-mudahan orang asup karo satilunanya amin ya robbal geus ceng amin bae sing ceng amin bae sing ceng mudah-mudahan ya urang kabeh sing disolehkeun ku Gusti Allah. Pan urang mah aya ka masjid. Lain nek salat nukerkeun sendal balik deui. Allahu Akbar. Lainna naon da urang nu kumaha ge pan bakal paeh. Mun tah teu paeh doang robot, sedeng bae gitu. Ayeuna lamun teu mikiran balik ka Gusti, naon nek nulungan urang? Kadang-kadang imam menang nyieun 3 tingkat karena disalamatan paeh nu dieu mah tanah beureum pamajikan dikawin babaturan pan sedang eta. Akramaka bi karomati salatin ketika Allah memuliakan hambanya tandana eta aya 3 perkara. Hiji ja'alaka dzakiron lahu jalma nu dimuliakeun ku Allah teh jalmana digerakkeun ku Allah dengan kehendak Allah jadi tukang zikir ka Allah jadi tukang inget ka Allah jadi tukang eling ka Gusti Allah apapun aktivitas sehari-harinya lamun eta jalma dibere resep eling ka Allah atawa naon bae pagawean anu eusina dalam rangka eling ka Allah
berarti sejatinya ieu manusia geus dimuliakeun ku Gusti. Hapunten ieu Pak RT, padahal Pak RT lain ustadnya. Tapi ieu hajat lain ngondang dangdut, ngondang kiai. Sedangkan lamun ngayakeun kiai tahlil qasir dalam rangka inget ka Gusti. Insyaallah husnudzon ieu Pak RT geus dimuliakeun ku Gusti. Mamang biasa ulin di alun-alun, cangkrak, cengkrek, benepokan di Kang Batur. Sia mah hanya jadi penikmat doang sih. Orang melihat kamu itu hanya sebatas menatap, bukan ada tujuan ingin menetap. Tarik tes. Wah, dia baru baik. Tidak kemarin kan diteruskan tahu lah, dia isi kakolat nih. Eta lain tabuk magodok, bener pikarunya dia apa kuat. Oh, cek asal hirup aja. Aduh, hampura ya Pak Polisi, kemana jangan ngaji yang nggak gusung ngaji BMP. Atau ya, asam kayak aja. Baget nukaran di level lain baget ngaji ya. Di pantai tambahan doang sadar jati mah. Pan kieu Kang, punten ya, punten. Kita itu menyampaikan sesuatu harus dengan cara yang benar, walaupun kebenaran disampaikan dengan tidak benar, hasilnya tidak akan benar. Orang mere duit ka jelema bagus, tapi dibalangkeun kada sigi matan, belut lah. Masalahnya kan gini, supaya terjadi ekosistem yang seimbang. Nu pinter butuh kanu bodoh, nu bodoh kan butuh kanu pinter. Kiai butuh kanu bodoh, sebab uhun bodoh mah kiai magahan saya magahan juri. Nu bodoh kan butuh kakek supaya pembimbing. Jadi nu pinter butuh kanu bodoh, nu bodoh butuh kanu pinter, sehingga terjadi simbiosis mutualisme. Dua-duanya saling membutuhkan, gak bisa hidup sendiri. Kita ini masuk makhluk sosial, bro. Tim meletak ketika meletak butuh ke batur, lajur di parajian ku batur, bener tuh. Nyunatan di bengkongan ku batur, kawin aja. Emang gak mamang kawin sendirian. Paeh, dia ke kuburan digotong ku. Akhirnya dia jalan ke kuburan paeh lempang serangan. Ini kenyataan, guys. Sian ribu. Ya apa sih? Ja'ala kadzakiron lahu. Apapun aktivitasnya, apapun jabatannya, di institusi manapun dia berada, lamun manehna digerakkeun ku Allah, resekna eling ka Gusti Allah, atau dalam rangka menuju eling ka Gusti Allah, sejatinya ini adalah orang yang sudah dimuliakan oleh Allah. La yazillu man walait. Sanajan dihina ku sakabeh manusia, sanajan dicaci dimake, dicaci diracik-racik kepenjari pepetek, biarkan anjing menggonggong namun kapila tetap berlalu, tidak akan berpengaruh sedikit pun, sebab semuanya atas kehendak Gusti. Digonggong berangke kasih cik Allah kudu jodoh mah jodoh baik. Dia mah bikang loba hapuran di bawah hapur kecil dia cik mah mati. Bila cinta sudah melekat, kotok rasa coklat. Di hati ini soal perasaan. Cicing dia bang muda. Ja'ala kadzakiron lahu. Ieu pan ieu Pak RT ngayakeun akan nikah enjing implik-implik dikawitan ku pangaosan. Pan ngaji teh dalam rangka eling ka Gusti. Ya orang mapan hirup eleh kubu jair. Eleh kubu jair orang mah. Orang marek baranghakan tilak babacaan bismillah ge poho. Urang mah aya muji mun aya lini. Aya muji mun boga kanyeri. Dipikir-pikir mah eleh kubu jair. Bujair mah keremam ge. Zikir bae geura-geura boga bujair atau boga ikan koi. Para bang bisa pakai pelet sungut nak Allah Allah. Ini seri tolong mikir. Dia mah seri yang seri kan sungut aja bang bujair goblok. Tapi ini yang terjadi.
jadi Pak Lurah. Ya kamana yang ngaji ngacaprak sabar teh lain. Penting mah anggeus banyak. Sia nu lanjut kerja jelas. Allahu Akbar. Teu naon Bang, nek bari ngarokok teu naon. Orang yang merokok tanda orang sehat. Sebab jalan maghrib di rumah sakit teu pernah ngarokok, Pak. Ibu-ibu boga salat kita ngarokok jangan Bang dah. Eta tandana keur ngumpulkeun duit rek kawin deui. Jangan kaitkan rokok dengan penyakit, harus tahu substansinya dong. Aing batuk, berobat ke dokter, si dokter kalau Pak Kiai ingin cepat sembuh, batuknya berhenti ngerokok. Apa kaitannya? Kan Pak Kiai batuk gara-gara rokok. Nggak apa yang ngomong batuk gara-gara rokok. Be aing teh ngerokok bara rokok. Agak ngacabrak aing lah teh jelas. Teruskan ulah ya. Agak dah suhu dan tumbang. Ya apapun yuk kita mah ngabandingkan ulah jeung ulah geura jajakeun si Abdul Qadir lain level sia mah boro-boro wae ka si Abdul Qadir ka Baghdad ka Jakarta gede mah leungit teu bisa balik. Tuh, insyaallah tabarakallah. Kita berpikir sederhana saja. Coba lihat sekeliling kita. Ternyata kita punya tetangga yang setia dengan Allah. Kesetiaannya di atas rata-rata. Bujair, ikan koi dan kawan-kawan. Matakan punten aya nu resep nyoo lauk. Nah, itu kami mah. Ayo kita gambar bikang nyoo lauk. Ayo begitu ayah. Kok kaku. Nges gitu banyak nyol lauk teka belum bikang. Karena hidup itu harus diisi dan dinikmati. Apapun bentuknya. Karena dipakai atau tidak, waktu itu ibarat es batu akan meleleh dengan sendirinya. Tanya kenceng, kepret miskin gue kan. Teruskan ya, teruskan. Yuk kita berpikir sederhana, alangkah hina-dinanya kita. Tiap hari hanya berkalang noda dan dosa. Padahalnya kita dengan sempurna dipakai sebagai wujud manusia. Dari mulai wajah sampai kaki, kita kaki manusia. Tapi kenapa kesetiaan kita terhadap Allah kalah dengan ikan mujair? Eta mujair kernyatu bagi kernyatu kerlelebok. Kergagaras, kerpapaju, kertetegi. Eta dia masih menyempatkan diri untuk berzikir, tanda mensyukuri bahwa ini adalah nikmat pemberian Tuhan. Allah, Allah. Atulah tuang tong curug nak aing hulu dia. Dia aing kasih ngomong tolong. Ngerti gitu ya. Ulah lihat kubunya air sih. Allah, Allah. Eta dina hampur apa polisinya? Ngaji lauk kan, ngaji lauk. Ngaji lauk emang ngaji lauk. Pan siaga telah di alun-alun nongkrong kayak bikang lewat. Au. Jadi tasbih ya. Nyarupakeun bikang bagus karena lauk. Pak, coba saha anu boga akuarium di mana? Coba matikan ruangan tinggal akuarium eta jeung lampuna tembok usia hees teh lauk eta. Pernah teu manggih lauk hees? Aya teu lauk hees? Ih, lauk pae tolol tuh. Dia jalan kata lain goblok dia. Si bener dia ngomong. Aing mah 2 kali bicara makan di edan maksudnya. Siapa ditanya lauk hees, lauk pae. Bener sih. Dak ieu ngaji ma'rifat sudah berapa sih? Pan ma'rifat teh apa yang kalian lihat? Apa yang kalian dengar? Apa yang kalian rasa?
Jadi sabab loncatan eling ka Gusti itu tah nu simpel mah marifat mah kitu. Nempo tihang ingat ka Allah, nempo lampu ingat ka Allah. Nempo banget sia ingat kana kejo. Banget lapar. Insyaallah menyedihkan aja. Ayahnya hamba Allah nu kieu pedulur. Pak Gunten, pernah nggak ikan tidur? Coba perhatikan, coba mata nage, mata kan cik dina. Jakarta itu fangzur ila nafsika mantaqili lil alamil lakin biqama dalilul adami fangzur bil amar masdarna nazur aya dua tak aya nazur aya nazur aya nazur mah nyeueum doang bang nyeueum bikang nyeueum enggak situ bang aya nazar mah pikiran matakan tina ilmu mantek aya disebut ilmu hadis tasawur nazari والناظر محتاج للتأمل وعكسه ضروري الجالي fangzur tempo pikiran dia awas mulai main kasar aja atau kemana tadi itu lagi itu dia mah dilulusan ke paham salah ya. Saya kurang sabatok. Udah lahir poe Jumat sedang geus bijil. Kurang sasur. Makalah tampuran ya. Teu poe make cocokan anak lain. Ila nafsika. Coba tingali pikiran awak mana. Coba pikiran awak sia. Karena pikiran yang segede. Allahu Akbar. Eta pikiran awak kumana eta? Ulah gede awak noak. Apa sih kekuasaan Allah yang ada dalam diri kita? Coba punten. Di dia pamegat, di dia ibu-ibu. Coba gitu. Allah meletakkan mata sama kan posisinya di dia. Kayak di dia mata, tidak ceria pada naonnya. Atau coba malah dia. Allah meletakkan mata sama di situ, hidung di situ, mulut di situ, tapi kenapa tidak ada yang sama? Ini pertanyaan. Pernah tak kepikiran? Pernah tak balik hadir pahili pamajikan? Itu kan? Ongkonya letaknya sama, rupanya sama, tapi kenapa? Kenyataannya berbeda. Wah, lupa ini salah kieu. Eta kagagahan Gusti. Diajar ma'rifat. Oh nya ku akal mah teu kahati mata didinya irung didinya sungut didinya beung didinya tapi kunaon teu akur di pikiran ku akal teu kahati cak akur nanaeuna tapi beda rupana aya geus teu kahati ku akal balikeun la ilaha nu gagah Gusti hiji tah rambut mamang bara bulan teu dicukur panjang kitu ida ayeuna pohon edi punten dina mata aya rambut dengarna bulu mata padahal dia tidak pernah dipangkas rambut tapi kenapa beberapa tahun tidak pernah panjangnya sama dengan rambut kepala ini kan pikiran Pak padahal sama-sama rambut tapi kenapa panjangnya berbeda di akalan teka hati kupolo ayo geus teka hati kupolo balikan ka Gusti la ilaha illallah nu gagah Gusti punten pamajikan palurah reuneuh 8 bulan ditindihan ku palurah isang make semen sasak beratna 50 kilo ngamuk moal palurah ngamuknya ayeuna rek nanya lamun pamajikan reuneuh 8 bulan ditindihan ku awak palurah beratnya 80 kilo ngamuk apa ngahenen ini kan gak asup di akal kuno 50 kilo semen ngamuk ay kuno 80 kilo menghenen
ada apa sebenarnya? Padahal cik matematika berat kene 80 jeung 50, bener tak? Ada apa dengan cinta? Di pikiran ku akan teka harti mantau, aing geus mantau akal urang balikeun kanu bogana la ilaha no gagah Gusti. Kitu bae maripatna ceng eta kikituan eta Allah batan ibadah salat sunah 1000 tahun dia pahalana dengan kemudian maka urang moal teh nganggur dulu dia no gagah Gusti. Lihat ikan di akuarium tidak pernah tidur, yang dia lakukan tidak ada yang lain hanya makanya kenali bahasanya, coba dia peka, bisa tuh sih peka, dia menyarehat kama mana asal buka kabogoh putus dia ada kepolongo ayo kencan yang kabogoh modalna peromah bolong atuh jeung tolak gitu apa ya masa rek map minum aja dulu tolak angin bolong di lalaki paham tuh sih peka ge bere kembang ke ya mah bobogohan mah peromah bae peromah jeung duit gobang Allah wah paham tuh sok tingali. Tidak ada yang dilakukan ikan kecuali Allah, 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 Allah. Berapa tahun dia hidup bahkan tidak pernah tidur. Pernah tuh aya lauk digotong ka UGD. Gara-gara susah tidur. Ih ulah seserengehan ieu palurahnya. Sing ngate payang jeul urang kowe itu. Coba palurah. Padahal can pernah sare ya. Tapi can pernah dibawa ka UGD. Coba lurah punten. Setengah bulan baru bisa henya. Baru terus digogotong aja. Wajar kapungkur abdi ngaos manakib asa teu kaharti ku akal abdi. Syekh Abdul Qadir tidak makan, tidak minum, tidak tidur sekian lama tapi bisa bertahan hidup dengan hebat karena perilaku yang dia aktivitas sehari-hari hanya zikir dengan ibadah. Baheula mah teu kaharti, ayeuna mah kaharti mah di sabrak abdi boga mujair. Atuh keeh diajakeun Abdul Qadir mah gagah teuing. Mujair, nu can pernah lulus SD. Teu hees tapi kuat. Sebab sungutna online, mulut jeung kalbuna online porji ka Allah. Allah, Allah, Allah. Berarti eta hees teu boga asar, teu boga pangaruh kana nyehatkeun jalem eta mah hanya aron basa, eta mah ngeun ukur kebiasaan doang. Tetep anu nyehatkeun mah Gusti sanajan teu sare cik Allah kuat mah kuat. Baik, berarti lamun awak cecegan bae, geringan bae, ngora keneh berobat deui. Berarti organ tubuh nganggur, kurang ibadah, kurang connect jeung Gusti. Sok pikiran geura ge. Sok pikiran jeung segala deh. Wah, zaman Abuya Cidahu masih keneh jeneng kapungkurnya. Eta kadang-kadang sok nonton sholatnya, pun kadinya eta sholat awabin kadang nepung ka Isya, sok moloho, eta sholat naon, baheula mah eta. Cagiran bae, sebab organ tubuhna gerak, karena mereka punya hak untuk digerakkan. Ai urang ngepan ngopi, begapeh di jam 10, urang subuh, tapi tetundung. Tah tingali makan ikan walaupun predikatnya bukan sebagai manusia tapi kelompok binatang, tapi Allah angkat derajat ikan karena saking tukang zikir ka Gusti. Sejarah mencatat aya hadis Rasul tentang thalabul ilmi, keteranganna kieu man kharaja yuridu ilman yata'allamuhu, sahabat jalmana anu kaluar ti imam masing-masing menuju tempat pengajian niat ngaji, jaminan ti Allah tilu perkara nu kahiji
fatahallahu lahu baban ilal jannah. Nanti di yaumil kiamah Allah bukakan lebar-lebar pintu surga, kita masuk surga tukang ngaji mah dengan gendang. Nu kadua wa farasat lahul malaikatu akfafaha. Nanti di yaumil mahsyar di saat manusia kepanasan dengan terik matahari 7 luhureun hulu kepanasan. Aya nu paling ku Cikesan, aya nu tikelkap dina Cikesan. Ternyata jalma anu tukang ngaji Allah istimewakan dengan cara malaikat titah ngabegerkeun jangjana mayungan jalma anu tukang ngaji ulah kapanasan. 2. Nu katilu jaminan pikeun tukang ngaji wa sallat alaihi malaikatus samawati wa hitanul bahri. Seandainya banyak dosanya Allah tugaskan malaikat pikeun mangmacakeun istighfar kanggo ngahampurakeun dosa-dosa jalma anu tukang ngaos. Lain malaikat bae nu titah maca istighfarna. Wa hitanul bahri, ikan-ikan yang ada di lautan Allah perintahkan supaya mamacakeun istighfar kanggo jalma nu tukang ngaos. Berarti ada ikan di situ. Dia mah eueuh na hadis. Lauk mah aya. Berarti Allah percaya keneh ka lauk daripada ka hulu dia. Ada apa dengan kita? Coba kita mikir. Eta lauk mah sebab tukang zikir. Katakan janji Allah tidak pernah salah. Walaupun ikan Allah angkat derajatnya, diasupkan karena hadis. Allah percaya kita mamacakeun istighfar, ngahampurakeun dosa tukang ngaji. Sebab laut mah tukang zikir. Allah. Hiji tah orang hamba yang Allah muliakan tandana hiji jalmana daek zikir daek eling ka Gusti. Ieu Pak RT kayakeun riungan kieu nitah urang eling ka Gusti berarti dititah mulia. Nu kadua tanda jalma nu kenging kamuliaan jeung dimuliakeun ku Allah wa ja'alaka mazkuran bihi ilhaqqa. Batuk baik. Minum komik berdakan penyakit batuk bila sakit berlanjut ke bukan dokter. Sialah. Teruskan ulah. Wa ja'alaka mazkuran indahu. Jalma anu dimuliakeun ku Allah tandana sok diomong-omong kahadeanana ku sakelilingna hakikatna meunang ngagerakeun Gusti. Batakan lamun nempo hayang jalma mulia cik Allah mah tempo geus paehna mang. Coba tak saya geus paehna tempo. Oh, paehna ge Jumat Kliwon asana teh. Dengarkan mang. Man mata minal ulama'i was salihina alladzina kasura dzikruhum lahu yubqa as-sana'u 'alaihim wa la yanqati'u dzikru was-su'alu lahum. Ieu sahabai jalma anu maot ti golongan jalma tukang zikir ka Allah, tukang emut ka Allah. Kalbu jeung mulutna online ka Allah. Heupan aya zikir anu kus jahar kusungut, aya anu kusir dina jero kalbu. Eta dua-duana punya peranan. Zikir nu ieu pikeun ngajaga serangan ti luar naon setan. Zikir nu di jero pikeun ngajaga serangan nu di jero naon nafsu. Sebab setan jeung nafsu ngahiji riweuh urusanana. Masjid diharap ku ka jeung lewat bae aya ka masjid eureun ilungan cai ja paesan di imah. Aya ka masjid sendal leungit mamaraha sampai kersahan nyokol sendal aing cacag wae. Sendal leungit di masjid mah musibah leutik, musibah gede mah lamun sendal sia teh aya di masjid. Kadenge. Jalma anu paeh keur hirupna tukang emut ka Allah. Maka Allah abadikan setelah wafatnya. Yubqas sana'u 'alaihim. Allah gerakan sakelilingnya pikeun nyacah-nyacah ngomong-ngomong kahadean manehna bae dengan tenang. Geus sabaraha tahun Abuya Cidahu pupus tapi teu eureun eta jalma ngomong-ngomong kahadean Abuya hiji tah. Nu kadua wala yanqati'u tidak akan terputus doa tinu hirup ngalir ka manehna. Contoh para kiai, para ustaz, guru-guru ngaji. Nya teh heula dong-dongon mah minimal santrina matehan tiap pada sholat. Setahun sekali di haulan, di jarahan, sanajan santri tilok ngaji
kerboga kapusing mah, kerboga kararapat di undang-undang polisi minimal disambat mah di hadorotan ulah ketemu polisi. Berarti ulah kerbahagia, kerpailakna teh datang eta doa ka jalma soleh mah paham. Sia mun pae anu hadorotan. Paling gak masang tongkel di harapan kuburan sia. Ieu kudu dipikiran. Urang mah kadang-kadang ngaholan bapak urang. Coba ieu urang mun pae dihaholan moal ku anak, bisa-bisa tanda kuburan urang dijual ja mahal. Jaras ya kakolot, jaras ya bapak kolot. Ulah durhaka jadi jalma. Ieu mah ti leuleut tapi kan aya rek jarah rek kawin. Culak kemana kuburan bapak ya? Baheula mah hadap tanggal randu cenah ieu. Waduh teh na ieu abah pindah teh beda. Berarti lamun jalma geus maot loba nu ngajarahan, loba nu matehahan, loba nu nyarioskeun ka hadana, berarti hakikatna jalma geus dimulyakeun ku Gusti Allah. Sugan ya urang geus paeh loba nu eling ah. Nu katilu ciri jalma nu dimulyakeun ku Allah, wa ja'alaka mazkuran 'indahu fatammama ni'matahu 'alaika. Jalma nu dimuliakeun ku Allah, jalmana diomong-omong ku Allah payuneun malaikat diaku eta nu aing, eta kabawa aing, eta bebene aing, eta kakasih aing awas jaga. Matakan mata zukirta. Mata zukirta. Doang Kangjeng Nabi Muhammad. Cik Gusti mata zukirta. Muhammad mah kakasih aing bila mana ngadang aing disebut ngaran Muhammad dia pasti ngomong-ngomong. Sok la ilaha pasti ujungnya Muhammadur asyhadu an la ilaha ujungnya wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Mudah-mudahan orang ini sing asup kana kemuliaan. Katakan kasep pinter bager. Untung orang ditakdirkeun jadi orang lemburnya. Hirup di lembur marang ibadah kumaha nina. Urang tugas di Panegah. Munang coba lamun tugas Jakarta mah. Hirup di lembur mah boga duit 20.000 asal ke pasar beas hayang hareukeun daging teu kudu riweuh ka sabab ngana tutut. Di kota mah boga 20.000 kadang-kadang hese dah hareukeun beak uki jeung ngisin. Ih bener Pak Polisi eta. Baheula pemilihan ka Jakarta mah reuas. Urang mah di lembur naik ngisin, ti isuk-isuk hanjat penting ngejar no problem ya. Aing ka Jakarta ngisin keluar di toilet, aing minta duit panek gelut aing. Atau pikiran ku dia tai-tai aing nu mah heulieun aing mantuan juga dia aing minta duit mending pas aja aing. Atuh cik babaturan geus sih ulah ngisimkeun dia. Geura bare duit. Baraca 2.000, bare paling 5.000. Lupa aja pulangan atuh ngisim ge beta kana. Ah jadi sorikeun dia ge sarua tolol. Ya. Ya mudah-mudahan ieu urang kemuliaan ini mari kita gapai bersama-sama. Apapun profesi kita, jangan hanya jadikan sebuah profesi, tapi jadikan alat untuk mengabdi. Naik ke surga mah perlu jadi kiai, atau jadi kiai kabeh bantu aing loba saingan order beak teh mah ulah boleh. Atuh lah, menjadi polisi kudu aya. Jadi masing-masing posisi gitulah. Bagian ngepung pamalingan, polisi gitu. Bagian berangkat main gitu. Ya bisa insyaallah. Daripada saya jelas. Ya mudah-mudahan emang dipaetna. Pokoknya namanya ya putrana Pak RT Kak Haji mah titip hiji gapai kemuliaan ini dengan koneksi dengan Allah. Jalin koneksi sebaik mungkin. Bikin jaringan yang bagus dengan Allah. Tidak ada yang lebih memahami engkau, tidak ada yang lebih mengerti engkau kecuali Allah. Urusan menuju Allah. Urusan yang jalan barieur dikasih hati minta ampel di deketan ngalunjak di bageran ngahutang bayar mah teu. Teu boga duit mah ngahutang ka warung lain, boga bayar duit boro-boro bayar hutang, balanja ge pindah ka warung belah ditu. Lieur urusan yang jalan mah cek obogan mah jeung urang 3 tahun kawin jeung batur bedul doang lah. Hanya Allah yang bisa memahami, hanya Allah yang lebih mengerti semua tentang Allah. Nah, dia gancang. Mau ngerti janganlah, kita gablek dia mah. Dengan kebong itu lah, jelas. Ya, semua tentang Allah. Hanya Allah yang paling memahami.
Hanya Allah yang mengajarkan kasih sayang tentang kita. Hanya Allah yang benar-benar mengerti akan kesalahan kita, memaafkan, memudahkan. Hanya Allah. Kita nggak paham semua itu karena kita nggak kenal siapa Allah. Makanya kalau ingin tahu kebaikan Allah, ingin tahu kasih sayang Allah, dekati dia dengan ilmunya. Tentu sok ngaji simbalanan. Wal siapa Allah lamun teu ngaji. Ya ibadah mah, henteu doang dahar mah rek. Mirasa rek asal dahar da sama. Ai salat mah eta kajen teh salat, ai teu bener mah teh jeung ilmuna. Ih, atuh moal bener. Mana salat teh jeung ilmuna? Doang ibu salat, hitut tapi terus meter. Eta teh jeung ilmuna. Beres sholat ditanya kalau teteh mas sholat itu terus baik, masalah buat lo. Kurang itu batal, ngaji sih bener cek ibu-ibu. Abi mah baheula ngaji, batal wudu aya 5, pan hitung teh kerak sakali opat deui. Awasnya, tekadkeun, yakinkeun hanya Allah yang paling memahami. Katakan kita jadi kiai, kita jadi santri, jangan hanya bisa menghakimi, tapi harus bisa memahami. Mudah-mudahan sekeliling kita Allah gerakan hati nuraninya, karena tidak ada yang mustahil kalau Allah berkehendak. Ya, mudah-mudahan urang kabeh sing jadi ahli Allah. Sakitu hapunten para kasepuhan, sanes mamatahan ngojai kabebek. Ibu kalau belum puas nanti buka RCTI pasti aing mulai di dinya. Sakitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.